Boga budak coba hiji-hiji na ngan kebluk katakan molor jeung molor ngapoe teh meni eueuh ka arah gawena sugar aya ka arah gawena saeutik ka eueuh. Datang cek, ayo si Oten ayo tuh. Ayo si Oten mangan, perum itu. Coba tempok, kan itu kemana. Mau lorong ngapain, oke, gunakan nasi ya tempok. Ah, tadi nama diajak Ulin cek. Ulin kemana, Un? Ya ke AWW atau cek, bu jangan mah kemana deh, Ulina. Cuma, Un, ngajakan Ulin ke si Oten mah. Oten mah, tersepen ke AWW, can beger-beger acan. Tidakkan beger, itu mangan gitu weh, si kan umum-umum. Eh heuh nya di balage si Oten mah resepna kana ucing lain ka awewe. Heuh Un, si eta mah resepna kana ucing we. Oh ceuk, sugan bapana ucing. Maksudna Un, bapana ucing. Mana saki aing ucing atuh meureunan aing kitu. Hayu ceuk ah, lieur aing ngobrol jeung keluarga ucing ah. Hayu ah. Makasih. Mana aing disuruhkeun jeung ucing? Sudah gede ini bajunya bagus lagi. Hayang tuh, hayang tuh. Hayang atuh. Hey. Aduh, mana atuh oleh-oleh? Aduh, aing mati hese. Ngerti-ngerti ah. Tah kitu baun ka harti. Hah? Tau kieu we pagawean nya di baheula. Ayeuna mah rek cenah motor hek, rek moal hek, urang ngopi di warung. Ieu ena mah. Urang mah motor, urang ngopi di warung. Warung mana teh? Aya, warung si Baskom. Bos ya. Eta mah bisa nganyuk oge. Tong sok nganyuk atuh pedang teh. Eh, padinya boga bareng. Boga. Nah, tapi rek disumputkeun. Pan aing geus hutang bisa ditagih. Heeh, bener-bener. Nya, tong dibaca-bacain boga duit. Aya urang salin lah nya. Heeh, buru tuh. Ke bapang di warung nya. Ku aing didaguan di warung. Kelah nya urang mah motor tuh nya. Heeh, buru keun nya didaguan nya. Siap. Waalaikumsalam. Ah, aing mah nganu kitu deui, nu kitu deui ka dieu teh ya Allah. Mas Aten, Co. Awah, molor si Aten mah. Dasar si kebluk. Buruh kopi, kopi, kopi ah buruh. Sinareun mareh boga duit di mana eta? Ya aya atuh, Co, duit mah tah. Ah, aya duit tah, paeun nyieunkeun. Oh, panas teuing, Co. Lila. Ya, masalah ieu kopi hideung gimana ning? Kopi susu ini. Oh, wah, ayeuna mah teu jaman. Kopi susu lain kopi nuki aing mah aduh, asa sama rodat sama sudi aing ah. Aing mah lamun aing nganyuk pasti ditarima hideung ge. Ya, susu na.
Bener, Cek. Nuhun, Cek. Nuhun, Cek. Panas, oi. Asa jadi jelema, Cek. Aing nginum susu mah, Cek. Cek, dengekeun. Soal tentulah dicarekan teuing karunya. Eta awak leung dipegang dina hines kitu. Aduh, naik oceng awak teu meni rubah. Hayu soal tentulah dipegang. Nyatanya. Heulaan, euy. Tah, cik ah. Buru-buru, kariburu. Tah, aing mah geus pesen tah. Buru yuk dulu tah. Pang pesenkeun kopi hideung. Cok, kopi hideung, Cok. Kopi hideung, biasa. Ah, lamun ayeuna percaya aya si Boun soalna nu bayar nya. Heeh, sok burukeun lah. Kopi hideung atawa poho? Hideung, Cok. Ya, Un ya. Mana mana bener jelema mah. Ieu mantap tah. Betah mana kayak betah kawet itu betah? Tah tuh aing itu mau loba jahe jahe apa? Hayang atau aing jahe teh kalau rakyat budakna loba jahe teh genep belas budakna. Aduh aing atau beli satu gratis na genep belas mah itu aing mantap kan mending kene iyalah nih yang produk Sukabumi lah. Heeh lah tengokin aing di dia nganggur wae ngilu lah gawe lah aing di itu lah aing. Kabeneran, baik teh, iya ya lowongan, gak bener di Palabuhan. Ah, gawe naon? Gajina tapi gede dek teh. Dek, pasti ngumah lauk, aing nyamak. Lain, gajina. Ngumah kapal, aing nyamak lah, aing parkir kapal, aing nyamak Palabuhan. Nyote, naon atau? Gajina 5.000 dek teh, dek. Ngomong atau aing dek? Di Palabuhan, gawe na. Gawe naon nih, gawe naon eh? Nau laut ku emel. Ah, buah edan sih ama. Dengekeun oge oge mungeun nau laut mah. Temenangna mah tari naon. Temenangna mah. Eh, ieu mah bener aya lowongan. Bener sok naon atuh naon. Nang dijina euy, maksudna leutis sini tapi lumayan. Keun bae lah aing mah sampai 500.000 keun bae aing mah. Kan gawena kieu, kan gawena ngalahun kebo. Ah, sia mah eueuh bener aing mah ah. Aing mah yang kawin bener, aing mah lain ngalahun kebo, aing mah bener. Karunya atuh kebo dilahun ku aing. Bener, Ceng. Mana mah kudu ngalahun kebo, ame teh nampa jeung sia modar-modar dinya. Coba eta ka aing. Aing geus ah aing mah moal neangan gawe deui moal aing mah. Sabodo teuing aing rek KS, aing geus si Oten, mending ke ngalacareuh ka sawah aing mah lah. Si Oten keur butuhan eta teh kulit careuh keur eta cenah baju Barbie si Oten teh. Lah deh lah aing. Aedan. Tah, main cai ka mami tah, kopi bayarnya hiji tah. Mana hiji? Heeh, ayo ah. Oh, anu nuhun anu nuhun. Dobel aja. Cuk, dengekeun. Nya. Ieu teh duit si Boun ye. Wayahna ceuk anu kopi 2 bieu tuliskeun heula uing aya perlu, uing erek meuli calana lejing ceuk. Hah? Sia teh kenaon nganyuk di nganyuk deui pe teh si Boun mah mesti bayar. Piraku sia teh dicokot nganyuk di nganyuk we hayo. Tenang ceuk kekeh.